Nyampe arah jengkar pengulang wali ngahulian nanyerikan kata wali kami kami ngomongkan man adali walian fakat adhan tuhu bilhabubi saya jelma dimana ngahulian jelma ya nanyempelekan baik itu nanyerikan wali kami fakat adhan tuhu kami ngomongkan bilhabubi perang jeung kami. Tumatak tumenang jelema nyarikeun waliullah anu bakal ngakibatkeun disebutna ceuk bahasa kolot baratoma kawalan. Gusti Allah ngarahasiakeun opat perkara dina opat perkara. Naon ka hiji nyaeta ya karidoan Allah. Itu rahasia. Disebutkeun ku Gusti Allah, dirahasiakeun ku Gusti Allah. Di mana dirahasiakeun disebutkeunana dina naon? Dina parentahan Gusti Allah. Memata dina keterangan mihap anjeun ulah nganggap sepele, nganggap remeh karena naon disebutkeun parentahan Gusti Allah tinu paling gede komo nepi ka nu paling naon ya. Bukan paling leutik ngaran parentahan Allah. Anu dicontohkeun ku junjungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah anu disebutkeun amal soleh teakhir tadidinya ya disebutkeunana karido Allah. Maka urang terkaget lain jelema anu salat tunggul, lain jelema anu puasa unggul, lain jelema anu getol ngaji unggul. Kadang-kadang aya jelema anu digahna mabalakan hideung tapi karena manehna teu ngalaksanakeun hiji ibadah ya parentah Allah anu digahna mah teu dina anu digahna mah ayeuna leutik pisan ya. Tapi ningan karido Allah aya di dirinya sudah ningana teh maka tadina kalakuan balaga dingdeuk dosa sagala rupana jelema di mana geus rido maka bae bebas segala rupa kesalahan segala buah dosa urang ka anak urang we ya meskipun anak balaga dingdeuk di mana aya sesuatu kadean di anak anu matak jadi kabeuli eta teh kolot kumaha ayeuna bebas. Maka ulah ngaremehkeun kana urusan urusan ibadah, urusan amal soleh sanajan jiga naon jiga leutik, naon sababna? Sabab siapa tahu rahasia karidoan Allah ayana di balik eta. Contoh meureutan kuku beres. Contoh lalaki ngadaung kumis. Halangan sebenarnya sepele, tapi lamun urang diniatan itu adalah niatan ibadah ka Gusti Allah mengikuti karena anjuran jeung jejak langkahna jeung jenengan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa tahu bahwa ningana di dinya ka karido Allah. Siapa tahu amata temenan ngaremeh tapi karena urusan gede seperti sholat, seperti puasa, seperti ngaji, apalagi mengulitik hal anu teu ira. Contoh seperti ulah ayeuna mun make baju, mun make samping, mun make celana, lamun make sena, selalu deh make baju teh ulah atuh. Artinya mah make pikiran, mun make celana suku teh ulah atuh. Kalau yang mudah pakai senang dipikir, begitu yang dipakai tet nubulah mana lah, nubulah kata barang tu kira sebenarnya, ya sepele.
siapa tahu karido Allah aya dirinya, sebab eta adalah anjuran Gusti Allah, anjuran junjungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti itu. Ya, matak temenang naon cenah ngaremehkeun ya nu disebutkeun amal ibadah sok sanajan jika saeutik jika leutik, karena Gusti Allah sok nyebutkeun naon cenah nyebutkeun karidona dina jero naon dina jero parentahanna. Kadua anu disebutkeun ku Gusti Allah taala teh bebenuhna bebenuh na Gusti Allah gitu. Eta ku Gusti Allah sok disebutkeun dina naon disebutkeun artinya eta dina larangan-na. Nu mata kadehati temenan ngarempak nu dilarang ku Gusti Allah saksana janji ganaon jiga contoh ya urang make calana efek teh calana teh buyuk euy hanapeun mumun calana gitu baik kata itu sebenarnya mah sepele nah tidak perlu dimasalahkan betul ya, tapi kulantaran anu nguyupukeun pakaian teh samping calana khususna keur lalaki ya teu meunang hanapeun mumun calana minimal makruh maksimal haram haram teh naon teh dosa teh haram teh anu dilarang ku saha teh ku Gusti Allah taala. Karena itu dilarang ku Gusti Allah, siapa tahu bebenuh Allah teh aya di balik eta numatak temenan nangkap remeh karena barang anu dilarang ku Gusti Allah. Jelma di mana geus amak. Sakabe kahadean ku amak mah kumaha? Beak euy. Cara di mana jelma geus naon? Geus resep. Sakabe kagorengan kumaha? Beak. Di mana geus amak jelma mah kahadean batur beak kabe? Di mana ayeuna geus resep ya? Maka kagorengan batur mah mata karito Allah ayana dina parenta Allah tau bebenu Allah aya dina naon aya dina larangan Gusti Allah tumun nyampelekan ya katilu Gusti Allah taala sok nyumputkeun kawalianana di jalma anu ibadah Gusti numatak temenang ngaremehkeun jelema Islam teh eta. Temenang urang ngahina ka jelema iman teh eta. Temenang nganggap sepele ka jelema iman teh eta. Tetep kudu dihargaan, tetep kudu dihargaan, tetep kudu dihormati, tetep ulah pedah dunya nasahana pun urang, ulah pedah rupa nasahana pun urang. Kulah pedang pangkat nasahana pun kurang. Ingat ya, harga di sisi Allah lain urusan harta, lain urusan mana, lain urusan tahta. Tapi anu jadi penilaian Gusti Allah adalah nu aya dina jero hate urang alias katakwaan kajeun rupana goreng euy kajeun ayeuna hartana teu boga dahar sore teu isuk euy kajeun pakeanana baju hiji lesot mah euy kajeun maneh lamun ujug-ujug make jeung pena teh RT RT acan eueuh nama di masyarakat umum. Tapi di mana jerona ya di mana jerona bingung ku kasolehan bingung kakak ku ngabeut eta jelema anu paling unggul hargana di sisi Allah mata temenan ya. Lalaki ka lalaki Allah secara tegas dina surat Al-Hujurat parantos nyiwat-nyiwatkeun Allah parantos memberikan peringatan
dawan Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai ingatkan jelmaan ngaku buka iman, benar-benar ngaku buka iman. La yaskhar qawmun min qawmin, la yaskhar mihape ulangnya ngapreni ulangnya ngangap ngahina ke nyepele ke qawmun hiji kaum lalaki ya min kaumin kahiji kaum lalaki deui, artinya lalaki itu ngaremehkeun ka babagan lalaki ya. Naon sabab aza ayakunu khairam minhu, aza siapa tahu ayakunu lalaki nu dianggap sepele teh, batur nu dianggap remeh teh, ya khairan minhum, eta di sisi Allah eta nu leuwih halus daripada urang anu maremehkeun. Ya itulah mata dilarang jelema nyepelekeun temu aya imana ka jelema aya syahadatan ka jelema Islam. Malah ditekankan ya kaum jeung kaum, masyarakat jeung satu masyarakat sejen, mungkin campur, mungkin lalaki unggul jeung mungkin campur lalaki jeung awewe, dilarang. Iya ayat tambahna ditekankan. Selanjutnya ta ayat Allah Subhanahu wa taala ada wala nisaun min nisa'in mihape awewe, tadi tekankan bahasa nanti awewe tadi itu kaum, kaum suatu masyarakat, mungkin lelaki campur, mungkin awewe, tadi ilmah kalimatna fokus khusus mihape wala nisa'un awewe ya min nisa'in ka awewe deui titik-titiknya hape ulang ngeremehke. Nah, sebabnya Allah Ta'ala maka memfokuskan, menghususkan bahasa awewe karena Allah maha unikna bahwa lolobana nusok itu tesaha lolo, meskipun lalaki oge tekurang loba ngan awewe nuluhina. Sebab awalnya mah di mana dirinya ya tempat ngobrol kesempatan ngarudi ngobrol makan-makan, lamun teu nyaritakeun kagorengan muslimin baraya tataka teh cara angeun teu dinauna ya. Subhanallah. Naon sababna Allah Subhanahu wa taala menekankan asa ayya kunna awewe ayya kunna ya, siapa tahu awewe nu dianggap remeh, awewe nu digeugeukeun, awewe ayeuna anu disepelekeun khairan min kunna khairan min hunna khairan min hunna daripada siapa? Daripada anu ngomong kenana, anu nyepelek kenana, titi matak ditekan kan kudus apa awewe, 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 titi ulah pedah buka harta, ulah pedah buka warna, ulah pedah buka rupa, ulah pedah buka tahta, titi titi, titi, titi. Sebab di sisi Allah harta warna jin rupa tahta nawana oh nilai ya, anu jadi nilai kabagelan, ah mana weh nu bakel gitu aja senang, mana weh nu soleh, kajian dahar soleh teh ya. Bisalismul fusuku ba'dal iman wala talmizu, selanjutnya ada ayat wala talmizu ni hape arah jentabe ulasokaluhihan lamun banyol lamun nangun
menyinggung perasaan orang lain. Ya, wala tanabazu. Naam sabab bi salis mun fuzuq ba'dal iman. Bi sakaji ge bisa gorengna al fuzuku kalakuan teu bageul sabada maning geus ngaku jelema iman. Angko maneh teh ngaku jelema iman, aya kalakuanna. Kalakuan teu bageul lamun jelema kafir mah. Mah goreng, mah. Jelema kafir, aing teh teh ieu na, ukeun kalakuan teu bageul bojolna we. Da kafir, tapi lamun tadina jelema naon? Iman kalakuan teu bageul jadi kumaha teh? Komo lamun santri. Wah, kena bakal jatuh cuna atuh. Santri, santri. Nu tadina nama geus nama naon? Nama baik teh bisa naon? Jatuh ongkoh mah santri jadi teu. Komo lamun ustad? Komo lamun ajengan? Komo awewe lamun jadi pamajikan ajengan? Jadi pemajikan ustaz. Euy lain pemajikan ajengan mah euy teu bageul mah jalan naik. Jadi lain pemajikan ajengan. Hayu mah lain. Engko mah naon? Pemajikan ajengan. Anu kudu nama mere naon? Contoh yang baik. Tapi kalah leuwih naon? Leuwih teu bageul. Bisal ismul fusuku badal iman. Geus sebutan teu bageul sabada tadina bageul sabada tadina iman itu leuwih jatuh leuwih baik. Muka-muka Gusti Allah nyelametkeun kaula sakana dina sifat-sifat anu seperti kitu. Nah, itulah rahasia Allah Ta'ala nya. Kulantaran rahasia Allah nyimpen nomor katilu teh naon jana kawaliah. Jika melihat dia nyata kadeuleuh Allah kita anu dititipkan ke seseorang tak itu dirahasiakeun ayana teh adalah di jelema anu i teu panca kaki harta teu panca kaki bana teu panca kaki rupa teu panca kaki tata teu panca kaki bageul jeung teu bageulna pokonana aya sesuatu pangkat kawalian Allah anu dititipkan ke seseorang. Sedangkan jelema di mana-mana ayeuna geus nodel nganyerikeun wali Allah. Allah pan ngumumkeun dina hadis qudsi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dina hadis qudsi didawukeun inna li waliyan. Kami teh bisa dinya boga wali. Jelema anu dipikanya ku kami. Nu jadi kadeudeuh kami. Nyampe arah jeung kabeh ulah wali ngahareuyan ngajarikeun kata wali kami kami ngumumkeun man adali waliyan faqad adzantuhu bil habbi sajelema di mana ngahareuyan jelema ayeuna nyempelekeun bae ditu ngajarikeun wali kami faqad adzantuhu kami ngumumkeun bil habbi perang juga kami. Maka tenang jelema anu nyarikeun waliullah anu bakal ngakibatkeun disebutna cek bahasa kalau barat mah kawalan. Memang puguh keteranganna. Ta eta kawalian teh ku Gusti Allah Ta'ala teh kadang-kadang aya geus teh monggeun euy. Seperti para wali-wali anu katemu nemerak kabang-kabang-kabang ayat anu disumputkan kukus dari Allah kan ditegak di BHP karena di jalan mana iman itulah rahasia mata jalan atau mana nah inakan kepada jalan maya siapa dah siapa tahu didinya ayah pangkat kawalian anu dititipkan kukus dari Allah anu urang kumaha nah urang nodel, karena pangkat kawalian anak urat, dengar cadas, urat, anu bahaya, urat, anu kawalan. Na'udzubillah, ya, dalik salah satu dirahasiakeun ku Gusti Allah.